Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Aing channel AR. Channel AR ya. Kayak good. Ini tidak enak. Kurang cerah ceria, cerah ceria. Saya dua sih lah ya. Oh. Dino eta dino video behin nu kamari ieu. Urang jawab pertanyaan si Putri Kartini. Nah, si pertanyaan tempo deh. Jelas. Kan? Udah coba ya. Foto. Alhamdulillah heuh. Subscriber naik. Jadi dengan wae oke. Nontonnya 100 boy. Masih leutik men. Sana 1000. Tawa ka bangga. Disponsori oleh Astro. Putri nanyana cenah loba member anyar. Putri Karlin. Lah si Putri Karlin ketang si Rizka Amelia. Wah banyak member baru jadi kamari teh adiki gitu nya ajak collab. Orang collab naon rame itu gitu ya. Ajak collab mana teh nyen film. Anjing. Cuman cuman aing cek ieu mah nya cek cek baturan itu cek abang nah video teh teu nyambung can dino asal sebuka batur jadi ka awewe awewe tapi mun cek urang pribadi mah heuh nya nyambung sih. Soalnya kan cerita di si heuh jadi kan teu boga batur teh gara-gara fuckboy cap kadal. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Fuckboy cap kadal gitu. Tah dinu fakta ge mah kitu jelema ieu mah da itu teu dibaladan lingkungan babaturan Bohong. Kenyataan. Tuh, faktana kitu. Terus ya no komen deh. Iraha Di Ruli Dapa. Babaturan Anda. Ya babaturan aku ya. Punten. Oh ieu mah euy netizen nya baca tah. Punten goput. Punten goput cenah nya Ruli Dapa pangluhurna tah. Bener aing. Baladnya. Jadi pertanyaan si Rizka Amelia, wah banyak perkembangan baru, emang bener teh. Soalnya mun misalnya lebih loba balad, pemeran lebih rame. Soalnya lebih loba amere namanya solusi mere pendapat, Pendapat sih, mere pendapat. Eure eure nah. Anu eurih cecek baturan aing. Terus terus dino video standar ting ting. Video standar ting ting anu komen si Rahmania Rahmania Azahra semangat bikin partnya Kak Ari cenah si aing ngebohong. Oh benar heuh. Heeh ya. Makasih kasih semangatan. Terus kedua si Rizka Amelia yang pakai baju putih mantap tuh aktingnya. Si Dede. Oh, si Rapli. Heeh, si Rapli emang da jelema eta mah heueuh main teh pernah. Jadi mana teh pernah main di channel lah. Nah, sih, si Anggi teh channel lah, di channel si Anggi. Emang alus main nama action bisa pakai gitu nya. Misalnya orang senang duit mah ieu dibayar ku aing. Jangan menang. Terus di si Riani Amelia mantap Kang aktingnya. Pasti nu bayar baju bodas. Siapa teh baju lagi nih. Tuh nya si Putri Kalin geus ngomong di member baru ya Kak. Heeh, member anyar. Awena teh ngaranna teh. Awena teh ngaranna teh si Sri. Sri Rahayu. Nah, aku jijik sama sih. Terus di video mohon maaf bro. Jadi mohon maaf bro aja bener ngasal. Tengah sama. Ampun ampun ampun. Terus di video PWK sempit. PWK sempit emang fakta. Purwakarta namanya. Vanessa Putri. Miss. Lain Pan ya, kamu ke mana ya? Vanessa Putri, Miss, Miss juga. Miss teh. Nya, aku sayang juga. Tah, ieu si Cerini rek anjing. Ah ya santuy Rini mah. Terus di si Putri Karin hanya sih fans perhatian ka aing teh. Buset, terlalu berharap. Ya udah, pindah. Ada emang kieu. Pindah aja cenah ke Bandung. Oh, Putri sama orang Bandung. Nya aku nanti ke sana ya. Nanti mau ke Bandung. Jangan Terus lupa Rian datang Project. ya. Project. Di si Rian Project di menit 1 menit 30 detik. 30 detik. Orang yang nggak masuk pokoknya heeh tipe lain kurang tempo, tempona tepas emang sih pas tepas tempona soal orang mesti diajarkan ya heueuh. Wajar itu. Terus di Sutrisna Utis satu ya ini aing mantap kakak beremot tope anjing rata goblok. Oh iya mah di net channel, di net channel, net channel tuh jadi tempat studio orang recordnya produser pemain Ari kadil hela penting jelas. Nah coba teh gimana teh nyen konten video hek dihapus gimana nama di orangnya kena nyentak buru-buru sih hapus. Terus di si sasi teh Stable official mantap bro. Maaf ya, jangan lupa nanti di subrek nih yang ini. Minta. Nah, makasih ya. Makasih sip. Terus Rizka Amelia mantap. Mantannya siapa mantannya atuh? Siapa atuh? Tidak punya mantan. Kalau emangnya teh mulai mantan. Kan Purwaka. Mantan emang bener. Mantan rasa aing teh itu video stand up mungkin. Pak Kocing komen dah. Pak Kocing anjing. Mantannya siapa mantannya? Malah sebutkan atuh. Ubah Ya bisi bisi anjing. Bohong, tong. Sebutin ngaranna men. Ayam 14. Intina mantana anu pandangan pertama we lah. Terus di video atuh gandeng euy. Oh geus cukup sakitu we video pertama. Alhamdulillah menang subscribe-na 145. Tur nuhun euy kena ke subscribe ke orang. Insyaallah nu misalkan guys menang 1000. Jangan bosen nonton ya guys. Ah eta. Menang 1000. Urang doakeun balik we. Urang bikinna doa heula we. Nanti tenang di gift alok. Kayak mun giveaway mah mun urang geus menang duit karena kayak kan giveaway pulsa goceng. Alah anjing pulsa goceng. Juga aya. Saya tongko jemput Pak Herman euy, bergering enak. Salah kan. Oh, heeh. Yang nu beudang corona heueuh bisa nonton video ieu. Semoga cepat sembuh dan kalau misalkan geus waktuna maot oge ya semoga diterima di sisi Allah heueuh. Amin. Amin ya Allah. Cukup sekian Cukup we nya. sekian. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong bosan nonton heueuh. Pastikan di Jangan dapur lupa beas ya, bersama. di like, subscribe, Tong komen. post, share, like, komen. Nah, share kebetulan maneh sama rapaleun. Ieu teh saha? Kencang aja. Oke, saha? Guys, tah, guys. Geus kita. Guys, jadi Sandra Eke. tungguan video selanjutnya heuh di Behin part 2. Urang kerjain prosesna tinggal nganggeuskeun sakedik deui.